Aing masuk kadang-kadang bingung mikiran hirup aing eh. Usum skateboard aing teka beuli hayang geus make skateboard. Usum skuter hayang skuter teka beuli. Usum PS hiji nepikeun ka PS 7 aing teka beuli bari jeung hayang. Aduh, ampun. Nasib. Ayeuna usum lato-lato aing hayang ngebet pisan hayang lato-lato teka beuli keun padahal murah eh. 10.000.